Nah terus saya ketangtosan ya ijabah lah referensi itu ya. Pembicaraan 4 person gitu nya. Alhamdulillah berbalas nampi karena keputusan insya Allah cenah nyebrang gitu nya, terus kalian kantor paspor terus ke sana dipaksa berbalas tetap eta perjalanan teh kutina saking hoyong ngaraih nasib misalnya aya gitu aya kasabaran ajengan cenah manjada wajada sor orang lembur bahasa kalau lembur cenah lamun tayang tentu parang ada tiba baturan cenah bahasana cenah ya cobalah orang cenah ngarubah nasib seperti kumaha cenah daya bahasa cenah daripada mantan ajengan mendingkan mantan preman cenah gitu ya sorangan kalasa makin semangat gitu. Tah sorangan berangkat tidak tadi Jarajak terus ke Jakarta menjelang pemberangkatan sorangan saya batu estuning berangkatannya lira jalan kena tadi proses paspor tah juga ke bandara ge pulang-pulang tah kumaha aya ngarahkeun checkpoint segala boarding pass terus dugi ke ruang tunggu ya, saat pemberangkatan HP kata sudah diaktifkan abdi maksud telepon pun bapak pak kedua anak cing mudah-mudahan abdi dijabah maksud ke Makawasa abdi aya dina panang tayangan aya di Makawasa abdi aya segala beli berangkat aya HP itu segala di opkeun cing teh wayahna abdi cing teh geuleuh kapoyona ka ilham hubungan deui dari ditu mah kumaha cing teh HP nu ambil ka kumaha da salah cing teh karena pesawat nanti teh sanyanak HP kasih mudah-mudahan cing teh kana tes hubungan deui belum berangkat abdi duka kajira abdi ulang-ulang cek paspor itu dia keluar bandara cenah anu paspor ieu jalur tilu cenah aduh ya Allah hari abdi kemana terus kita ya batur jalur tilu abdi apa jalur keluar terus pisah sekarang bahas itu ya abdi teh segala dina koper tah dipayun papenak deui tah terus aya arahan deui jalur keluar dipayun teh aya anu ngepeng dina dadana teh masing-masing ngajemput aya gambar abdi ngajep lagi Allah nih maka abdi saya cidah cintanya ayo sih kena campur-campurnya pulang-pulang panggil terus anu katingali siga cocok gitu jang jang kalau tanya anu bahasa Sunda si Umi cenah Umi saha cenah lah sembanyak wadas tiga Saudi dicadar gitu dekat taksir abdi Umi jang ya ti Garut cenah harga Umi Residah di sadananya nyambung tak itu cenah ka ayeuna abdi dijemput di airport teh ku Pas Said orang Kuningan harita teh ti jidah abdi nyimitan kulit ya Allah karim ya abdi jiga kieu dugi ka dieu alhamdulillah jiga kieu abdi kumaha di dieu perjalanan ti Jeddah ka Mekah teh 70 kiloan lah antum ningali gunung pasir padang pasir kena orang dia marurak naon cing teh kitu nya aya dungkap teh ka Otavia aya pasar ya Allah karim Masya Allah tabarakallah di Kabonteng kacang panjang sanes kanten lalap alaya ya ieu kanten bahasana ijabahna doa Nabi Ibrahim syukur baru kana teh tah abdi dugi ka pamondokan abdi ulang-ulang abdi geus kitu mah beres bebenah abdi ngala umroh dungkap ka Masjid Haram abdi teh diarahkeun ku urang Sukabumi cenah Kang Abdurrahman diarahkeun dieu tah cenah tol teh emang abdi ge ti dieu teh bahasana berangkat teh tadi teh background abdi sanes jangan sanes kiai mung abdi di bahana anu sepuh anu eta teh tetep abdi mah anu tadi ngeuring hadolohan teh jadi di bahanan aya itu mah sareng manasik gitu nya rarasan ti dieu mah tos asa kapaham mung kahade cenah wayahna pikeujeuh jadi itu teh cenah urang teh komo lagi ka hajian cenah aya rukun aya wajib aya paharaman ihram sanes kanten lah sareng syaratna tetep da sebatkeun ibadah mah cenah mung tempat sareng waktu sareng amalan benten sareng nu biasa urang di dieu mah ukur kataklifna cenah anu mah mah cenah salat 5 waktu lah terus tempat bariasa cenah ieu mah beda kieu
mung da duka ka bakal duka henteu manasik sareng idoh teh ka Mekahna mah da kutumpak kapal agenan ruas sieun aku beragu kumaha lah tah singkat carita abdi tos kitu Ramadan da bisa dina paspor kan dinyata ku abdi teh stempel ti jidah teh nya di Kharajiyah di Dakhiliyah gitu nya tah stempel teh tarikh dukhul sareng khuruj teh 3 sasih eta teh da soalna bisa pripat eta mah keng urang meser gitu panjang lah berarti ayeuna cing teh sawal abdi terakhir insyaallah abdi bebas hajian gitulah mun abdi teu terang bahasa terang kumaha abdi ngabetah-betah nyalira singkat cariosna abdi ti dieuna tos aya janji sareng Kang Haji Muhyiddin cenah engke mah jang di ditu mah sareng akang lah sok cenah da akang cenah aya teh jemaah teh di Cihaur Beuti sa karom cenah jadi sakarom janten sakabehah 2 karom engke akang dipayun cenah akang modal leutik cenah nya jang haji dipengkol nyandak spanduk koneng cenah nya kabehana teh almaniah harita abdi masih emot jeung akang lah cenah pelaksanaan hajian mah tah abdi teh ti bareng dungkap anjeunna di maktab anjeunna teh abdi aku harita nya pertama anjeunna maktabna di Mispalah kami cek urang mah bahasa teh wetan lah wetan haram gitu nya da panon poe teh sok jauh ti dinya ti luhureun Mispalah ka rukun Hajar Aswad tah terasa dituna ka bab umroh surupna teh gitu berarti wetan eta teh cinta wetan tah pribados ngiring sa anjeunna mah kabeh muasasah mung anjeunna waktu sarita masih keneh anjeunna program tanazul masih keneh diwilian ku Waziratul Haji Saudi gitu nya da ayeuna teu tiasa tanazul teh lah program muasasah gitu Pami Asia Tenggara nya tanazul kapungkur mah tos Arpahan Musdalifah terus mabit di Musdalifah teh terus aruy ka haram hari tanazul mah ngalipadoh anjingna ipadoh wewengkon di Masjid Haram tah lontar jumrah Aqabah anu dinten lebaran uih deui mung janten saatna di Aqabah sibuk abdi nu jadi haram tiasa ipadoh sae haku tos tahu awal kaditu nama tos anggon bebas gitu nah, abdi ring aja sareng anjeunna tos singkat cerita beres musiman anjeunna uih jemaah di Mekah kosong abdi asa pulang-pulang asa teu aya batur nuju usum jemaah mah kok kurang Indonesia di teras Jawa Indramayu di mana aya itu para pendak terus bubar jemaah abdi ulang-ulang bahasa onta teh can kapaham agarina menu makanan da eta mah urang Saudi lah abdi ge bingung kita kumaha teu betah ari teh sareng pulang hari teh mung saur umi-umian nu aya di ditu cenah tahan heula jang atuh bating aya nasi bujang teh cenah ereng teh batur hoyong ka dieu teh pan jelas cenah biaya pisana ge cenah tos sakitu cenah umi mah maaf cenah sanes nahan cenah ujang ti mana bayar cenah da umi mah dibayar alhamdulillah henteu wae geuna cenah da umi mah teu nganggap hutang cenah jelas biaya penyeberangan pisah itu ieu atuh cenah sugan di ongkong betah di dieu engke ku umi diusahakeun urang igomahan cenah kumaha we sugan atuh cenah Tun payun tiasa narik bojo atuh jang cenah kumaha carana nah kana umroh kumaha tah singkat caritana abdi nya di ditu ngadon ngabobotah heula kitu nya da ti dina genan profesi abdi mah pembalap di ditu kantos kitu nya janten pembalap oge sataun abdi nya sakalot da teu gaduh dunungan teh mung aya pelindung mah kafil teh eta bahasana abdi di bumi anjeunna gitu ngontrak mung eta ngaranna gitu abdi mah sanes panggilan gitu sanes status supir TK ya tapi kumaha tah abdi ngabobotah nyalira sakarepan kana naon profesi pembalap tetap abdi di ditu kantos abdi ge nya di damel anu hayang di Saudi jidah Mekah malah ukuranana
70 kiloan ya. Kabayang panginten kunaon tos pernah ngalami hajian di Mekah gitu. Jarak Mekah Madinah pami telepat 500 kirang 2 488 kilometer eta. Abdi kantos Mekah Madinah nu jarak sakitu abdi katempuh tah berarti kirang langkung 2,5 jam malangkung 3 jam asa teu kantos dugi berarti abdi kecepatan kana bangsa 180-an lah 200 mah teu wantun abdi eta ningali heula ban stabil mobil GMC pami di urang mah mobil Amerika makin kenceng teh makin nya di jalan tol atuh asa nyaman gitu nya teu karaos eta atuh matic mobilnya kilometer pami di urang mah nya di Jepang ka urang paling 140 150 angka kilometer mah eta mah 250 berarti teu ya mobil settingan terus lain teh abdi cobian dijajal Mekah Madinah pami anu tos ngalaman ka ditu nya dina beus kirang langkung 5 jam lah eta paling kecepatan beus teh 100 120 5 jam ku abdi ketembus 2 jam langkung tah teu kantos 3 jam abdi kantos ka Jeddah hoyong ngabujang keberangkatan anjeunna ka bandara ti Mekah gitu abdi jalan lowong deui ka ai urang Saudi mah sieuneuh lah kitu ku bahasa maot teh abdi teu karaos kitu nya anjeunna panginten tos lap-lapan membuku nu kieu walah cenah speak inta ya madam speak ucuk urang mah yang naonan ente cenah aya naon madam cenah teh eta susah sih kitu tah alas madam almuhim tiji pami urang bandara airport lah ya sih cenah anak abgo maaf gua anak muti syawara cenah isbak cenah lain jangan cenah madam mung cenah mun kudu maot di jalan cenah naonan ente alas ijlis uskut ya madam cing teh nya mapi hadmut gabla waktu cing teh ini cicing madam cing teh penting salamet nyampe cing teh teu aya salah saurang maot cing teh datang aja memeh waktu ya syekh cenah ah kumaha tah painten dilajengna kana tos eta mah histori pribadi nu eta ngalincak nungkap musim nu kadua aya abdi teh rencana nyebrangkeun Bojo ti mana tuh biaya di dieu cenah yang pernah di Mekah harita teh aya keneh nu nulungan abdi teh tah ti dina abdi dititipkeun nya ka Haji Abbas urang angsana Majalengka bojona urang Boyolali Mbak Fitri abdi cobian atuh Pak Haji lah pami pertanta abdi proses pun Bojo abdi sok mungkin di mana disimpanna ku abdi dijemput nah di Mekah nah di Jeddah nah di Madinah insyaallah ku abdi sasarangan eta dikersakeun ku Gusti teh sasih Rajab teh can Saban eta teh Pak Haji Abbas teh pupus nah abdi proses dilanjut kita kemungkinan lah sersi Mbak Fitri udah nggak apa-apa cenah Mang Haji cenah Mang Didin cenah nanti urusan belakangan yang penting cenah ini istri Mang Didin bisa nyebrang oke lah cinta gitunya nah dungkap kali itu sasarangan umroh Ramadan sareng anjeunna waktu sarita anjeunna nyarap jemaah umroh Pak Haji Abbas biasana istirahat di maktabnya jemaah anu umrohan ti dieu teh dicanap anjeunna di maktab gitu sareng PHI gitu aya dungkap kali itu teh si simpel cariosna si bojona teh Mang Didin cenah mau nggak ganti posisi bapaknya gimana maksud enggak itu isi posisi bapaknya di maktab kan biasanya Syekh Muhammad Yasin gitu katanya sana ya Allah Syekh Abdul Yasin aya di batakan abdi mau bukan di mana enak ya kan nggak ada mukimin kan namanya perjalanan jemaah kan nggak nyambung kalau misalkan ada perlu kita bahasa Indonesia mereka kalau sini dan Arab Saudi jadi maksudnya wajib lah di maktab saya bilang gimana mbak nih saya nggak bisa
masa cenah kan waktu perjalanan haji ngobrol lah bisa. Terus sekarang gini aja, saya kasih nomor saya maktab cenah. Mungkin negosiasinya interview kumaha sok coba telepon cenah. Eta anjeunna teh marga Lampung, abdi teh ditelepon. Panjang carios ngalor ngidul. Tah, maksud abdi yang istirahat ku anjeunna katah gitu. Mun anjeunna ge ningali hukum abdi kalas ulah cenah. Intet tah cenah geus pembahas urang mah. Anjing anjeun ka dieu cenah ka maktab kitu nya abdi nyamperkeun kumaha interview ngobrol ngalor ngidul. Perjalanan jemaah inta fahim cenah insyaallah. Ya sia cenah lazim fi wahid maktab dina urang mah bil galil cenah minimal cenah 4 urang cenah hiji mutarjem hiji mawadib hiji pemandu cenah terus masing-masing posisi lah pokokna mah kan aya nu kedah posisi intern di maktab teh eta mah orang muasasah ka muasasah deui ka Waziratul Haji Saudi Wazirah Haji Saudi tah ai itu teu hoyongan nya hoyong geus alas cenah ana cenah cuk urang membahasana amanah maaf cenah percaya ka ente cenah inta mas'ul insyaallah alas mu lazim arba nafar enta wahid geus cenah teu basa urang mah cenah teu kudu 4 urang cenah geus ente we cenah sorangan suka riweuh cenah Wila interviewna anjeunna cenah inta kam sanasa cenah mawatin fil Makkah sana wahid bas ya boya lah ya saya enta kantar cuk urang mah teh sabaraha taun ente cenah cicing di Mekah kisaran teh sataun we lah bohong cenah maneh cenah ya subhanallah igo masih teh ditinggalikeun igo mah abdi teh rek sataun eta bi Indonesia mudaris cenah lah cing teh cuk basa urang mah cenah ente cenah di Indonesia cenah ku ente oleh enta kuliah cenah lah sakin muatin Mekah cenah pahit sana enta kalem masyaallah meh cenah masbut kuais cenah lah cenah cuk urang mah cenah urang ku can ente cenah cicing di Mekah sataun cenah ngobrol geus nyambung cenah benar cenah kitu enta paham cenah Allah ya syekh cing teh kitu ya pirob cing teh alas cenah syukron cenah kitu nya ya abdi di anggo wadipah di dinya kitu nya harita tah ningalikeun ego mah sataun teu pertentenan cenah naros ka kuring teh cenah anjeun cenah guru anjeun cenah kuliah henteu cenah dibalakakeun cenah tah dibalakakeun teh kieu anak preman is preman cenah gitu cukana kuring mah preman saya santri saya sajengan non preman ada masalah di wahid nafar saya gergal katir saya giga saya muskilah ada buat kelas seuri disebutkan preman teh cenah sok nyeun muskilah cenah sok nyeun masalah cing teh sok nyeun karieuhan alas cenah mu alam katir kamu anak alam katir kamu minta mas'ul cenah alas eta mas'ud nya alas pukul tinggi alat tuh istagal mah anak kurang mah geus lah teu mah ngalir gitu teh mah panjang-panjang ngobrol cenah besok cenah anjeun ka dieu cenah geus mulai kerja cenah abdi harita mempersiapkan kedatangan jemaah teh kan aya anu langsung ti Madinah harita gelombang pertama mah tetap gelombang kedua pemberangkatan ti dieu karena ti Madinah nempatkeun musim harita tahun 2000 genep samaktab teh masih keneh sababaraha imaroh teu dina samaktab hiji harita kalalesannya kontrak di Kementerian Haji Indonesia sareng Saudi nya ditipak dina level anu eta gitu tempat mah henteu tebih ti haram mung maktab samaktab teh genep kloter janten 3 imaroh kabayang mah eta abdi ngurus ti kawit kedatangan aya tas nu ketinggalan jemaah anu teu sehat nya dugi ka lip macet jemaah nyasar dugi ka aya nu teu damang ku abdi dicenah ka rumah sakit spesialnya ada
eta harita abdi nyepeng teh genep kloter di Bekasi, di Surabaya 2, di Kendari, terus di Solo sareng Sragen gabung eta teh abdi nu genep kloter teh. Kirang langkung genep 45 3.000-an jemaah lah. Abdi nyalira anu eta ngondisikeun. Tapi nya alhamdulillah lah dugi ka anu teu damang disolat dugi ka ujung-ujungna dimakamkeun di Makbarah Haji khusus di Muasim Pilbados terang harita. Alhamdulillah Pilbados jasa sareng-sareng bagus kitu sareng jemaah sanes. Nah, dugi ka ujung-ujung perpisahan teh sanes kanten perjalanan lancar. Mung abdi dina tengah perjalanan sadina tampa dina awal perjalanan abdi teh aya kisah abdi anu rada teu kabahas. Abdi teh kan bojo teh ditarik kana umroh teh dieu. Abdi ya musyawarah ka Syekh Maktab. Cinta ya Bu ya subhana isma kalami cinta. Tingali cinta daungan abdi cinta. Dahin almarhumah pengen. Cinta abdi jeung bojo di mana? Bebet sana pen. Kata biar. Langsung di sini di Maktab. Abdi istirahat engke perjalanan abdi kumaha abdi nyanak jemaah nyanak bojo ambil jemaah yang kagero. Batur sawi haja. Maaf. Kul wahid. Abdi teh kancana aya widi dicanak di Maktab. Abdi bojo ti dia umur sendal jepit jadi itu nama sami atribut PHI Maktab 18 28 gelang PHI tas paspor PHI gelang PHI berangkat tim Maktab ke Arfah Musdalifah Mina sarang PHI ngabdi seueur koleksina aya di dieu foto-foto tilas harita. Alhamdulillah dah kajait nasi nu kadua. Terus kitu tah bubar hajian bojo aliman eueuh abdi kan keukeuh abdi berbeban keneh kitu biaya tilas abdi sanes kanten teh. Lah cenah di dieu we kumaha lah istirahat teh. Mau kos batur cintanya kerja di rumah tangga. Paham bahasana ge ngadangkeun histori batur ge cenah laliweuh cenah karunya kontak mantu pangiriankeun cenah untuk paham bahasa cenah cek madamna teh nakeun sahin cenah beta piring cenah senok cenah salah laliweuh cenah teu sanggup cenah yang satulah cenah sok dilembut aya abdi harita teh tos di Maktab ngobrol ka kapil cenah Bu ya cenah abu subuh almuhim masbut kuais gitu nya si abu ya teh hayang gawe abu ya nu penting ya mampulah cenah kebutuhan lah bojo di dieu oh ya wis kita istimewa oke cenah hayang naon cenah ente soalnya ada pembalap ente anjeunna ide ngamotivasi nginisiatif abdi alas ente istirahat sama syarikah Ujroh taksi pemilik orang tapi kan sawit sing teh kerep kumaha atuh sing teh saya teh ana jiblak waraga baren eta ruh binafsak geus kusoran di bere referensi cenah engke maneh mangka sorangan cenah ya Allah kudu kumaha ieu cing teh nya da harita mah tos gancang ceritana mah igomah nu di dieu anpit di ditu mah di medikal lulus ya Allah karim pada musim di ditu mah teu aya istilahna nembak suap kumaha teu aya pokona komputer tos bleng tos teu lulus madasah deui saminggon anjing ujian deui reboh harita teh di Maktab di Arfah ta Maktab pembikinan SIM abdi alhamdulillah sekali lulus abdi eta KP haritanya kantos sasarangan sareng budak Madura si Abdul Salam harita teh jenengan ngobrol-ngobrol pamit ka haram teh sami ajeuna ge eta beah panggeran abdi kita ka haram teh kana mapan teh gaduh artos ngobrol-ngobrol di jalan Haji gimana mau pulang enggak jadi enggak pulang terangan abdi dinya dan bisa privat gitu bisa hur pami bahasa orang gitu mah orang Indonesia orang Cianjur bisa bebas cenah gitu tahu ji sana lagi bingung sekarang aja kalau mau di sini cenah sana ada mau ngobrol ngalar gitu kan soalnya teh santai teu igomah naon ngaduh SIM kumaha naon di dieu cing teh ngangon onta mah teu paham cing teh ngasuhna ge jiga kumaha cing teh udah kamu ikuti aja proses di sini mau nyupir bikin SIM bikin igomah cenah ngobrol ngalar hiji cenah
saya pernah ngalamin saat pun ya udah banyak sih yang istilahnya ngasih arahan sama saya, seandainya kita ada mau ada niat, kalau di sini kita cobalah usahakan kita jalani umroh 41 tamatan. 41 balik gimana sih, kan satu tamatan 7 putaran, bukan ngitung putaran tamatan, kita mau 41 tamatan, kita di sana berdoa di situ sama yang maha kuasa, kita fokus sama keinginan kita, niat kita, kemauan kita aja. Ya Allah cinta tawab samalam sawangi 40 hiji tamatan kali 7 kaetang lah sakit 200 kuir lah haula sakali abdi tetamat dugi ka nyi sabaraha eta tetamat 40 hiji tamatan anjing niat deui di asar start tawaf di etang sampai ke alhamdulillah pangetan hampir menjelang subuh tuntas 40 hiji tamatan. Singkat kata narbo ujian da eta mah abdi masalah tabaraka abdi yakin di dinya na pitulung makawasa kan anu urang asa di bogah di parieunna di benak urang, tapi di hadapan maha kuasa mah teu aya istilah kitu, teu aya sesah, teu aya bogah, teu aya berat, berbekal la haula wala quwata illa billah gitu. Tah tadi terus dugi kana eta abdi ujian SIM di dia nyandak sedantara bari setir di kiri bari rambu-rambu nu teu pararaham geungeunna di tengah perjalanan bagianan teu grogi kumaha atuh di kiri di paling kananan polisi da urang di kiri ceuk batur cenah sebelum berangkat ji spion pegang kontak jok di setel cenah jangan lupa sabuk cenah gitu, terus nanti ada rambu-rambu kita walaupun nggak ada orang kita biasa aja kita perlahan pelankan kecepatan klakson tengok-tengok kita jalan lagi di tengah jalan teh abdi geus nu geus saparo ge teh acan ya salam isbek cenah saur polisi teh ada nisit nisit ada nih hizam teh sabuk pengaman saya masuk lurus nama geus satengah batu nari kaputar-putar di dinya teh parkir dugi ka dipatok pami nyentuh sakeudeuk eta teu lulus eta ali barang minggir janib minggir ditinggali dina berkas teh dina map aduh aya dicoret cing teh ieu ali teh bijil teu paham bahasa hareutanya tingali kuno eta teh kuda sakali ujian teh wah seueurnya peserta ujian eta teh permohonan SIM ditingali kuno sanesna abdi najihnya lulus ji ya alhamdulillah kamu lulus ya Allah ta'ala. Terus bagian ujian komputer jangan 30 persoalan gitu nya marka jalan sanes kantong kecepatan rambu-rambu saurang kieu bahasana cenah seandainya misalkan dugi ka satengah tina soal lulus ka dituna aya salah komputer jalan deui cenah adi teu dietang lah tek aya jawaban opsi pilihannya teu lamun teh belum teh ta komputer teh pareum ya Allah gagal gitu. Terus bade ngaleos muncul deui di layar eta teh layar ujian teh nah cing teh ieu muncul deui pan tadi pak pulang cing teh coba ini dijalankan deui nya ka abdi tep mana jalan dah alhamdulillah berarti abdi teu gagal gitu tapi bisa nyambung sampai tuntas aja alhamdulillah teh abdi ada masih sama kitu panten perjalanan nu eta tadi tos musim kedua abdi istirahat ka maktab syarikah taksi syarikah najah hari teh abdi emet keneh tempat nanti pamiti dia mah ka Tanaim lewat Tanaim aya sana sugiah lah lewat Mikot aya petunjuk syarikah najah syarikah taksi abdi istirahat interview tah simpel caritana ditampi abdi di bahanan mobil setoran waktu haritanya nah mung ka etang 70 real atau harita CF bensin tah pame dugi ka wengi misalkan wengi mah lah tos istirahat orang itu mah kadang aya dugi tabu 12 wae paling CF bensin 20 hiji real eta teh sapegelna sapanasna cangkeng teh setor 70 80 cing teh gitu nya aya abdi alhamdulillah kengengan teh gitu pemi ekonomi nama lah
abdi mentak harita ka ujungna kana wogah mulang teh resep di ditu cing teh caket ka haram padahal ngadoh mung maisah henteu ripuh-ripuh teuing cing teh nya bubur naksi gegenan gitu. Orang kantos abdi sadinten canak bensinnya keng keneh 700 real 700 kali 3.000 zaman harita 2.100.000 sadinten ya Allah karim ya alhamdulillah cing teh insyaallah abdi kaduga hirup di Mekah ge lah cing teh kitu nya. Tah terus kadina kana teh abdi nya panjang cadeukna musim katilu abdi emut kapun guru nu kamari eta tadi dicereskeun ku abdi. Da di antawisna abdi sanes ngapikeun ka ibu karama yakin nomor hiji nama anjeunna. Mung saentosna eta abdi nu paling bersejarah di benak abdi nu ku abdi dianggap guru besar abdi dua hiji Mama Haji Ubadillah di Cipinang kamari hiji Mama Manis. Abdi pamit aya anjeunna nu dua abdi ayeuna duka aya di mana duka siga kumaha abdi aslina. Dungkapna pitulung Gusti teh ti Gusti ka abdi teh wastahna aranjeunna gitu. Makana dipiguru pisan ku abdi ya Allah karim. Abdi emut karena istihoroh teh harita istihoroh nu terakhir balong anjeunna di kulon abdi di wetan masang pancuran nu anjeunna teh cayan dialihkeun kana abdi sugan nu aki kaleberan atuh tinu idin cenah kitu. Emut kadinya abdi teh ngotak ngondisikeun kumaha persiapan simpel cariosanana anjeunna ku abdi ditarik dua anakna sareng bojona mung aya antawis pembiayaanna mah anjeunna sareng kaanggo abdi malah mung ngarahkeun. Ya alhamdulillah musim katilu teh abdi teh hajian keneh sareng anjeunna. Aya ti maktab teh nelponan hantam nelponan ti jauh-jauh hari teh gitu sebelum kedatangan jemaah nembe aya musyawarah di Hajiratul Haji nantos nelponan bae itapen ya Abdul Majid cenah alas jaga maana cenah. Ceuk urang macan Abdul Majid eta di mana cenah ente di mana cenah. Geus ka dieu ka anak ka maktab cenah. Gawe jeung anak cenah jeung kuring cenah. Saya ambu ya cinta anak saya pakir cinta segala ambu ya abdi mikir cinta soalnya ya kolot di dia cinta oh ya cenah anak stan ya ayo oke lah cenah ditungguan cenah siap cinta tidak gitu kita cenah telepon cenah nomor alalangga keneh abdi musyawarah ka anjeunna abdi da ningali kawaroan anjeunna sok bilih anjeunna mah alim di sareng jemaah PHI. Padahal abdi eta tos eta mah islah gitu abdi nyuruhkeun widi gitu da abdi wadipah di dinya di maktab. Ajeng teh abdi ditaruh anjeunna aki cing teh bade milih mana abdi abdi ridho jemaah sasarangan sareng PHI di maktab dan teu ngakasab eta mah sanes kanten aturan abdi nyepeng. Ti kawit kedatangan jemaah, fasilitas, naon hubungan diplomasi ka abdi dugi ka kantos sareng wazir Haji Saudi Fuad Hasan pamit telepat harita di Milpuro cintanya di markas pemilik orang mah Islamic Center na Mekah gitu. Tah gitu eta aturan terus dipasarkeun ka abdi wadipah di dieu cing teh. Mung abdi nya teu langkung da anjeunna apik teh kitu bilih alim. Mun teu kitu kumaha haji? Aya deui kadua ngoboy cing teh nya saur bahasa urang Mekah mah harita haji ngoboy. Kumaha kitu eta mah pribadi urang nu paratah teu lebet muasasah teu lebet PHI urang ngontrak mobil nyalira mangkat Arafah Musdalifah Mina haram eta urang teh nya danten kondisian urang nyalira lah settingan urang nyalira ngajalaneun masjid nyalira ku fasilitas nyalira deui meulahi anjeunna ngahulang panginten kengemut cenah anjeunna masih noloran cenah lah cenah cuang anu muparakah we atuh Ci cenah ai haji siap mah cenah aki mah arera da mangkat jelema ge cenah teu PHI cenah itu sawios sing kitu ki pami aki siap mah lah pilihan aki mah mereka sang parakah we cenah haji paham cenah paham insyaallah cenah gampangna abdi nyantor mobil abdi ngoboy harita teh pas wukupan dinten Jumaah kan saur urang teh Haji Akbar teh nya Masya Allah tabarakallah eta mah nu hajian urang Mekah ge da urang Mekah mah
sieun kumaha nya berita mina itu ieu ngalalah hajina teh cekap sakali eta teh mung sok ngintip dina kukupan Jumaah. Eta mah Gusti Agung mah suci abdi berangkat terus macet ragrag-rag tuluy ka aturan di hiji lampu merah eta ka sekatna arus 4 jam genep jam. Abdi kan milari alternatif da abdi teh biasalah menuju zaman aksi cing nya abdi mah tungtung kulon kawetan tah ti harum kawetan ti kawitna Mispalah anak Kasah ka Akia cing nya sampai ka ujung wetan kabeh ka Kapulona abdi sampai ka Tarikira Tanah M ka ditu ka mana ka Umi Pulo sampai ka kidulna ka Saremaseur ka Resepah Sugiasa ah kakalena cing Aziziyah Sirkiah Junubiah ka mana sok ka abdi teh hayang hijrah buhaerot ka abdi ka Papai kita cegat Mekah mah pami saur bahasa harita mah kalian cocopetna ku abdi nuju naksi mah teu urang Saudi mah gugon gugona kumaha pami aya rentang-rentang Saudi nyetop taksinya acungkeun tangan pen ya abu ya aduh aduh Aziziyah pen Junubiah Syarika Imarah min menurut orang mah kampung mana Imarah nu mana pami supir ngahuleng malah jadi naek tah makana kedah terang misalkan ayeuna di urang mah nya ti Ciamis hoyong ka Pamalayan hoyong ka RT sakit urang kedah paham gitu eta pernah nya damayana mah tos naik HP mah ngorek jaridah ngorek kitab kitu nya ngorek HP terangna tos aya dina handapkeun pintuna gitu masalah ngadat eta ngadat bahasa Saudi mah bebeakan cenah itah hablah cenah itah majnun makana kadina kanaon nuju naksi harita tara langsung Saudi lah taluk dina kituna abdi menyenakan ajnabi we bahasa urang luar terakhir mah abdi lagi kagaduh dosen dokter talangganan nuju naksi eta mah teu gaduhan supir nelpon ka abdi enjing ka rumah sakit papakeun ngajejabkeun abdi sakarat tah siang jam 1 jam 2 ajeuna pulang nelpon abdi jemput deui kitu seueur abdi harita cenah leuwih ka abdi mah sabot di ditu nya sareng jawazat petugas imigrasi abdi gaduh channel harita abdi sareng barudak ekspedisi bangsa Salman Kargo nu kalari itu abdi ngargo-ngargokeun barang seueur mukimin anu hoyong kargo nya komo anu tos teu igomah anu status kapuran pami kanu sanes masih henteu 10 real abdi mah 50 real ge raridoeun tah abdi tah harita pami anu bade ijazah libur damal Tabu 11 nelpon cenah ji di mana kamu cenah saya mau pulang cenah kemana kontrakan saya cenah di Resepah sekarang kamu di mana di Aziziyah di mana Junubiah di mana masjid cenah Ali Sayyidina Ali tapi pokoknya Masjid Mina lah tararang didinya di Sisa bin Dawud eta nu biasa ongkos taksi 10 real abdi terus istirahat ge nguruduk deui kana mobil masihana teh kan lumayan sabarat sih kan 50 real eta teh 50 real teh zaman ayeuna nya kalau 4.000 ke 200.000 terus bade sare tah abdi alhamdulillah harita tah ti harita teh terus abdi teh seperti kitu makana harita terakhir saur si abuya teh intabeh ya waal cenah intabeh ya hati-hati jang cenah hari sana cenah kita kan kalau lihat lazim sawi tasreh cenah gitunya bahasa anjeun teh tahun ayeuna aya peraturan hukumah anyar cenah aturan kerajaan ya ngajaga nyetabilkeun situasi kondisi tahun ayeuna cenah kedah kudu tasreh mun naik hajian cenah eta tasreh teh syaratna kan igomah itu ieu komplit subhada cenah inta dawar-dawar cuk urang mau kuiran arpah nya teu eta peraturan di tiap lampu merah aya cenah lazim tasreh cenah wajib tasreh cenah kitu nya taptis di mana-mana cenah abdi di kuiran haritanya awalna abdi ningali di jaridah di koran gitu nya dina tayangan televisi tapi henteu aya tos aya di Mekah mah kitu nya di kuiran arpah eta si tarik arpah anu 28 teu aya tapi cing teh
ngobrol sareng Ki Haji manakiban we terasnya hoyong aya kalancaran ti makawasa. Jadi karena saatna alhamdulillah tah anu kawitna tengah aya tasreh abdi masih kene tiasa milarian jalan macet abdi masih kene tiasa da abdi mah ayeuna bener-bener pisan sareng abdi aku-akunya supamana aya wargi di muka anu kasasar nelpon ka abdi ku abdi diarahkeun aya di mana misalkan di Aziziyah cenah hoyong ka ieu hoyong ka Tanaim tapi hoyong ulun macet dina musim haji kan diblokir ditu blokir dieu abdi insyaallah masih kene kagambar kabayang ku abdi. Iya kan ujung aksi mah abdi sapamana teu paham jalan tembus, jalan alternatif. Make artos, abdi kenging artos nuju musiman kitu teh dina naksi. Kan sakali nari kana mawagib cenah ka parkiran kan anu waktu sarita mah atuh da Haji Akbar teh anu Jazirah Saudi mah nu sadaratan bangsa Oman, bangsa Bahrain kalari teh nya Abu Dhabi, Dubai. Karana mobilnya lira mawagib teh parkiran pami di urang Masjid Haram alun-alun teh anu hiji di Cijeungjing batas kotanya, nu hiji di Bananggara nya mawagib teh parkiran teh. Nu hiji di Cogreg kitu nya ti arah Cirebona gitu parkiran teh. Eta teh nu biasa 5 real kenging 100 real jami tiluan teh sareng tas kitu nya. Abdi mah sok gaduh wae jalan tembusna padahal zaman harita teh can aya Google Maps, teh can aya lah WA-WA-an kalaritu kitu nya. Tapi ku abdi teh sentus kapaham gitu jalan-jalan. Pami aya nu muteran jalan ieu teh misalkan jalan ka kiri ka Otabiah ka dituna ka Sarae, ka dituna ka Akia terus ka Jabalnur muter deui ka Sisa bin Daud nepi ka Maabdah, ka Ma'la, Masjid Jin, Masjid Kucing, Pasar Sen, Masjid Haram kadinya dugi. Abdi terus paham dugi kadinyana makana tah abdi harita alhamdulillah. Sadayana ti diri dari itu bojo kasepuhan pun guru bojona sareng jemaah sabaraha abdi harita di kontrakan teh. Da abdi masuk kontrakan da anu ngontrak mah kedah anu identitas resmi Igoma sanes Kanten gitu, paspor jalan. Alhamdulillah abdi harita nya. Terus cenah istikharah tadi nu tadi kayang sapertos kitu nya. Tah abdi berbekal hasil istikharah terakhir sareng sepuh abdi eta guru abdi. Alhamdulillah tah. Dugi kalaksanakeun ceples eta mah istigharahan persulitan ganjalan hambatan tantanganana kapendak tapi dina ujungna anu eta anu gambaran balong dua mudah-mudahan aki kacayan kuno idin cenah alhamdulillah ya Rabb alhamdulillah anjeunna katarip abdi sareng abdi di ditu hajian musim katilu tah satos kitu abdi teh cing teh asa betah ki lah hirup di dieu cing teh di Mekah ayeuna bahasa onta tos nuntut paham cing teh jalan paham maisah abdi kanggo kaseharian insyaallah cing teh aduh yang istikharah abdi masalah di mana ieu teh sababaraha versi cenah ujang mending huruj audah cenah igomah jalan kenyarakan jemaah umroh ujang ti dieu cenah geus beres hajian nahan heula istirahat ke 2 bulan menjelang persiapan manasikan di ditu mulang ka Indo cenah milari jemaah anu umroh ujang kan itu paham imroh di mana nu kontrakan cenah perjalanan haji terus paham karunya jang nu hoyong hajian cenah nya itu gaduh kanggo PHI anu lami ngantosan kuota cenah beuneu ku ujang katulungan abdi sari aya halangan abdi teh aya figur jeung teh mah nya abdi jiga kieu ngurus jemaah teu kitu cenah da batur ge marakal manasik penting kan ujang paham arahan di dieu da aslina tah dugi ka musim hajian abdi masih baksis bonus kitu nya di maktab eta kaum-kaum hoyong ziarah hoyong ka masalah hoyong ka pemotongan hewan hoyong ka masair nyuhunkeun mobil ka abdi mah culung we tos aya mah telepon sarikahnya duka mobil mangkat anu hoyong motong dam ku abdi dipapaikeun ka Akia ka Sarae ka masalah ka pemotongan hewan abdi deui ka cing teh aya marasian sabaraha keur eta keur mayar dam cenah mayar teh sakieu eta mun ditasarukeun ku abdi wios teu nya sok bae cenah syukur-syukur abdi negosiasi sareng si Nazar si urang mah calo di pemotongan hewan abdi cenah eta genan aya kenehan gitu da tos pada ridona ieu itu masih sakitu abdi ditasarukeun
ningalian hewan anu cekap syarat gitu nya. Kan anu onta misalkan zaman harita 5.000 masih hana tehnya onta mah da rupi-rupi nya anu 1.500-an kali 7 nya 10.000 real abdi teh aya kenging keneh lalangkungan gitu. Cenah ada batur ke cenah nu onta mah cenah nu hoyong ku onta sakieu real ewang cenah kitu nya kan bagi 7 gitu tah. Aya si harga onta nu pangageungna we ge harita 5.000. 5.000 real kali 3 15 juta. Abdi kabagian keneh 15 juta. Da eta mah tos pada ridona ieu apa abdi ditampi. Terusnya nu sapertos kala itu lah anu nyambungkeun deui anu tadi lah perjalanan haji anu katilu sareng pun guru. Dugi ka eta mah ngalaman abdi macet duka kaluar ti Musdalifah hoyong ka Najul. Hoyong ipadah enjing keneh sabaraha sase di haram. Tara sa'i haku terus halul awal urang bebas cing teh kantun ngiringan Id. Nah, ke siang cing teh ka Aqobah ngabalang Aqobah. Kealaman eta macet sapertos kitu di gerbang genep jam di hiji lampu merah saparapatan kaluar ti Arfah ti Musdalifah teh hoyong ka tanah Mekah teh eta teh. Ya Allah ya Karim sapertos kitu. Ya tapi sampai enten kitu perjalanan pribadi mah dugi ka di ditu sapertos kitu. Da eta mah cara abdi kitu pidoana mudah-mudahan maksad abdi tina kanan aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala abdi ikhlas amal yang abdi ditampi ku Maha Kawasa. Makana kamari abdi nyarios teu ngibatkeun haji da abdi mah moal aya daftaran haji abdi di desa di kacamatan kabupaten moal aya da abdi mah sanes haji. Abdi mah kaditu buburu kitu we. Ngembangkeun bakat butuh ti dieu pembalap itu jangan pembalapnya ujung-ujungna sapertos kitu nya alhamdulillah. Panginten eta paparan di antara nu eta antara perjalanan histori abdi gitu. Terus dugi ka urang di Kalembur alhamdulillah da abdi teh kitu tah kawitna hoyong nulungan batur hoyong betah di ditu. Abdi insyaallah tah harita huruj awadah eta visa jalan, paspor jalan kitu nya, iqamah jalan, IC jalan, rukhsah SIM kitu nya. Bisa geus naon hoyong huruj awadah ka dieu istirahat 2 sasi maksimal 6 sasi ke tiasa maro abdi mah pami di ditu 6 sasi sareng jemaah tah. 6 sasi di abdi di lembur gitu. Sareng jemaah di lembur di dieu belaan hoyong hajian kumaha. Harita dugi ka abdi ku Syekh Maktab. Syekh Abdul Aziz. Ditawisan pisah. Dua orang ngaranna perwakilan di dieu Istiqdam. Di pasihan pisah ti hukumah pami nu sanes jangan harita umrohan 14 juta abdi harita artos 8 juta biaya perjalanan umrohan anu reguler nya 8 hari 7 hari di Mekah Madinah abdi dikalkulasikeun biaya visa tiket paspor sareng itu ieu nya paling 8 juta nu sanes minimal tos 16.000 US dollar gitu tah berarti harita dolarnya mah 11.000 terus 17 juta abdi mah saparona insyaallah nembus harta mun abdi isioro sareng kasepuhan teh abdi aya masalah henteu soal naon urusan umroh urusan haji emang urusan ukhrawi jelas maksud ukhrawi mung ti dieuna kan ngalangkungan dunya cing nganggo biaya bila abdi teu mampuna sarupeun abdi pami janten karom KBIH janten kumaha abdi sok bilih abdi teu sanggem ngeman amanat nu eta otomatis pami abdi cing teh nya da jelas Kang Haji Muhyiddin tos jang cenah ieu harita anjeunna nya ngabujuk ka abdi Kacamatan Baregbeg ieu teu aya KBIH akang wae ge teh Cihaur Beuti ayeuna tos aya 2 janten 3 berangkatan 3 karomen lah gitu anu ti Baregbeg anu ka abdi anu ka Kang Haji Anwar anu ka Paji Doyot karancahnya terus kemana-kemana nyebar magi di Baregbeg teu aya cenah terus mending gara ngademang KBIH ada teu mangga ieu cenah teh sakedapang lah abdi mah hiji sanes figur hiji abdi bilih teu tiasa ngajalankeunana cing teh abdi bade istihoroh heula cing teh
Tah amun ujang maksud kitu terus eta igo mah tahan cenah nya, igo mah cepengan sanes kanten cenah data pribadi salami di dieu cenah cepengan mungkin pilih ujang rek ngalanjut kan gampil cenah kitu saur Kang Haji Muhyiddin. Abdi terus sareng dugi ka tararang bangsa karom-karom teh waktu harita peunak sareng Kang Haji Anwar nya anu salat cai abdi nganjang ka eta kalarasan abdi musim kadua teh seueur barayang dungkap waktu harita barayang dungkap musim kadua ti dieu Haji Mimin ti Jelat sareng Haji Dodoh Haji Endut Tarso nya terus si Karampel Haji Endut Tarso nya sareng bojona harita teh seueur ti Ciilat ti dongkal ka abdi puterana Haji Solihin ka Haji Asep anu masih Bani Ranti keneh anu tahun pengker satu acan dia mangyana tah di anjeunna pan nya di Ciilat Haji Asep tah nu Bani Ranti keneh anu ayeuna tos ngantunkeun eta teh kantos sasarengan sareng abdi di Mekah malah anjeunna uyuhna teh yang dibahanan komputer laptop cenah Haji cenah urang budak sakola yang naon Windows cenah sok mahal teh di dieu murah Kang Haji di dieu mah cing teh sok di ditu sabaraha nu tipe kieu engke di dieu tanyakeun Haji cenah nya sabaraha nu di dieu 6 juta harita 3 juta Kang Haji tah duka nyana 4 duka 2 geus sabaraha tah laptop ti ditu cenah di ieu cenah moal naon Ji cenah dina di bandara cenah kan dibatasi nya moal ieu mah kebutuhan keluarga Kang Haji mun urang sabok cing teh nya bisnis cing teh pasti natnat nit-nit aya ieu mah cing teh alasan keluarga sok engke akalan lah mulang mah kunaon dibungkus cing teh kitu nya diamankeun padahal dina checkpoint teu natnat nit-nit kitu nya di boarding pass di dinya seueur harita anu musim kadua alhamdulillah abdi teh sareng kersana Haji Aso nya abdi dipindahkan ka maktab tah anjeunna teh aya Haji Dodo mah Haji Nut desa Haji Tarso ramana ang adi nya ayeuna tah abdi teh dipindahkan teh di Bab Salam Babu Salam dina 7 jam Masya Allah tabarakallah mani ngarangkulan abdi murid anjeunna nya ini katarampian pisan ku anjeunna terus di Arfah teh abdi nelpon ka Haji Asep Ji cenah wah yang kenap cenah jeung Haji Nut cenah kitu nya ayo cenah kitu dipendahkeun di Arfah ku abdi tah Haji Nut sareng Haji Nut eta teh dan nu di dieu ge panut nu di Arfah Haji Nut sami samerek sareng salakob Nut sareng Watarsona gitu. Alhamdulillah tah abdi sapertos kitu perjalanan abdi hapuntenna eta mah histori abdi lah da abdi teh ngaku-ngaku makana kamari abdi teh da biasana abdi mah preman sih ti dina ogenan kamari bangsa atribut bangsa anggoan kebangsaan nu di laluhur teh teh nu di luhur nu di background beureum teh alat kelautan lah ada abdi mah tukang ngabdun gitu di Kopias teh pedah bade katemuan saur mah Haji teh cenah Haji cenah kitu nya abdi teh nya dipaksakeun nyalira di Kopiah gitu abdi ayeuna atribut kieu ada emang abdi mah pembalap ti ditu na oge gitu